dipilih. Pak Hasbi gaya ayah sahade ini tuh Pak Hajat Bora. Ayah Pak Hajat, ayah tuh Ibu Hajat cantik. Ayah sahade kakak Wa Ucin tadi sebut. Wa Ucin Bora. Enggak wa. Aduh. Abdi teh rayungan. Pak Hajat mangga sorah kapayun sadayana. Kasepuhan sadayana mangga. Abah Ucin kasepuhan sadaya mangga. Ayo sahabat Abah Hasbi. Boleh Abah, mangga. Pak Hajat, sakada Pak Hajat. Mana nu kudu dipilih? Pak Hajat gaya, Ibu Hajat gaya, Wa Ucin gaya, Abang Hasbi gaya. Abdi teh rayungan. Aduh satadina hiji teh kerja dengan lamun putus di manehna nu anyar jadi gantina. Aduh bingung dua nana pada bela pada cinta nu hiji kumaha itu abdi teh jadi rayungan. Pak Hajat mana nu kudu ditampa? Pak Hajat gaya, Pak Hasbi gaya, enggal sakedap eta awurkeun. Aduh abdi teh rayungan hoyong nu biru Pak Hasbi. Atur nuhun Pak Hajat sakedap Pak Hajat, Bu Hajat sakedapan. Ayo Pak Hajat sebentar saja dong. Ibu cepat Bu. Ibu Hajat. Ayo Pak Hajat, Bu Hajat. Pak Hajat. Mana Pak Hajat? Aduh kudu dipilih. Ibu Hajat sayang. Pak Hajat Bora, Wa Ucin Bora. Pak Hasbi deui enggal di kodok eta seueur keneh. Aduh nu biru ulah nu ungu. Aduh abdi teh rayungan. Alah Pak Hajat mana nu kudu ditampa? Pak Hajat mana? Bu Hajat mana? Pak Hajat deui, Bu Hajat deui. Maksa pokok nama. Aduh abdi teh rayungan. Hajat Abah Abi mau aku lagi dong Bu Hajat ya antos. Bu Hajat tutos mere janji Bu Hajat sayang anu banget eta siang wangi Pak Hajat tak impi panutan tutos mere janji Pak Hajat nyaan ieu moal ka dieu abdi satia sasarangan salam syukur ke pangeran ami pagi kabajaan Bapak Abi eta Bapak Abi Numaratan
Puji syukur ka pangeran Sina manggih kabajaan Duh panutan saya Papa Abdi janji rek setia sudah. Terima kasih banyak Pak Uci. Atur nuhun tadi teh